Insya Allah urang kabeh dengan ayakna kumpul di dia ngabuktikan bahwa urang cinta ka nabi urang, cinta ka rasul urang. Amin. Sebab urang hayang ka sorga melalui sholat anu kurang dilakukan tepantes, melalui puasa anu kurang dilakukan tepantes, tapi insya Allah melalui cinta ka nabi urang, insya Allah urang selamat. Amin. Mana bukti kecintaan Gusti kaula di malam Kamis demi cinta ka nabi Gusti Nabi Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuh kaula sanajan kabasehan kagarimisan tetap kaula cicing luar biasa demi kecintaan ka nabi urang. Amin. Maka insyaallah baseuhna baju urang ngajadi saksi jaga dina poe kiamat. Haji Pendi mah teu kabasehan. Mentek moal ka sorga nya nama. Pimpinan. Aya malaikat anu disebut malaikat sijili. Malaikat naon? Sijili. Malaikat eta tukang nyatetan amal baik nu bagus maupun nu jore. Ketika Haji Pendi malingan berkat be. Ayat tulisana gitunya. Maling bandeng tilu hulu. Aya. Ketika Haji Pendi ieu ngoplosan karung bae. Aya. Tulisan ditulis ku malaikat sijil. Ketika Haji Pendi ketika aya rangda disuwitan. Aya tulisanna. Tulisan teh. Masya Allah, ketika Bapak Haji Misar ngabangun masjid, beuh gede tulisanna ge. Alhamdulillah. Ketika terus memperhatikan para yatim, para miskin ditulis kabeh. Nu bagus, nu jore ditulis. Ketika Haji Pendi pae is dead. Eta digulungkeun tek be catetan amal digulungkeun. Dibuka deui pasti engke jaga dina poe kiamat. Saenggeusna langit digulungkeun, bumi dihancurkeun, kabeh ieulah bakal dibuka lembaran kertas anu digulungkeun. Yauma natwis samaa katayis sijilli lil kutub. Hari ketika langit digulungkeun seperti ngagulungkeunna malaikat sijil kana lembaran catatan amalia, ieulah terjadina kiamat engke bakal dibuka deui amalia Haji Pendi nu baheula di alam dunia. Jelas tuh tadi kori urang maca di bulak balik bari teu ngarti mah tuh teu ngarti bae Haji Pendi nu maca nage nyaho ngartina henteu deui. Yauma natwi samaa ketika langit digulung katayi sijil, laksana malaikat asijil menggulung lil kutub lembaran catatan-catatan amalia anu selama hirup teya ye dilaksanakan digawean nu jore nu bagus kabe tercatat engke bakal dibuka dina poe kiamat lembaran amalia. Masya Allah. Maka yuk lembaran catatan amal urang perbagus melalui ibadah ke Allah Subhanahu, melalui ibadah ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab
Insya Allah mudah-mudahan orang kabeh ka sorga, amin. Seluruh kitab suci termasuk kitab Zabur mencatat annal ardo yarisuha ibadia sholihun, bumi sorga nu dimaksud ardo di dia bumi sorga bakal diwarisi dibikin ibadia sholihun ka para pejabat-pejabat anu henteu korupsi. Jelas ibadia sholihun ka para pengusaha-pengusaha anu henteu ngoplos karung. Kira-kira Haji Pendi ka sorga moal? Moal cek ibu-ibu ge. Annal ardo bumi sorga bakal dibikin ku Allah ibadia sholihun ka para salaki-salaki ibu anu tukang mere duit. Jelas. Osok mere duit tilok salaki insya Allah ka sorga, amin. Kira-kira lamun salaki ibu pelit jasa ka sorga moal. Geus ngarasa pelit asana ieu. Pasti tilok mere duit. Ya Allah. Annal ardo yarisuha ibadia sholihun, bumi sorga bakal dibikin ka ibu-ibu anu selalu lamun mantas isa nawaran ka salakina. Osok tilok. Wah, asana ka neraka asana. Tuh mun hayang ka sorga jadilah awewe sholihah. Kumaha kiai awewe sholihah? Mantas sholat isya ulah make calana laju nawaran ka salaki endek moal. Osok tilok. Tilok deh. Annal ardo yarisuha ibadia sholihun, bahwa bumi sorga bakal dibikin ku Allah subhanahu wa ta'ala ibadia sholihun ka para ibu-ibu anu isuk-isuk nyieunkeun goreng sangu ka salakina. Osok tilok. Nyieunkeun kopi. Osok tilok. Alhamdulillah. Insya Allah ka sorga, amin. Annal ardo yarisuha ibadia sholihun, bumi sorga bakal dibikin ke ibu-ibu anu nawaran ka salakina bari ngadahar goreng sangu kata besi dekawin deui mangga. Amin oon. Aya weh urang daun seberang nu ngomong gitu. Aya weh. Wah asana masya Allah. Tapi insya Allah dengan ayatna cinta urang kejunjunan Kanjeng Nabi Muhammad kabehan ka sorga, amin ya robbal. Ketika Allah ngebukakan rahasia Nabi urang letik keneh Kanjeng Rasul can aya nu nyahuan bahwa ieu calon Nabi calon Rasul nu jadi pamandana Abi Thalib apaleun henteu, nu jadi duduluranana Abu Jahal apaleun henteu, can aya nu apal bahwa nabi urang teh adalah calon nabi calon rasul akhir zaman ialah Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dibuka ku Allah rahasia di satu tempat anu disebut ialah masjid manumun nisbat ayana. Lamun baheula di zaman baheula tempat ibadah yakni tempat ibadah syariat Nabi Kangjeng Nabi Allah Isa alaihi salam kanisa gereja. Lamun nisbat ayana adalah masjid. Di dia aya pendeta Bukhairo cicing di dija turun temurun
cakiai baheula na teh sia cicing di dieu nangtungnya di jandela. Ulah ka mamana engke lamun aya nu liwat di mana mega terus-terusan nuturkeun kemudian jelema eta nangtung di hiji tangkal kayu eta, moal salah bahwa itu adalah calon nabi, calon rasul akhir zaman. Ieulah rahasia dibuka ku Allah di satu tempat anu disebut masjid, walaupun pada saat itu disebut gereja. Jelas? Jelas? Masjid adalah tempat dibuka na rahasia. Masya Allah, lewat Kangjeng Rasul jeung rombongan harita alit keneh cak sakaol usiana 7 tahun. Cak sakaol usiana 12 tahun. Alit keneh. Leumpang teh mega ka mana bae Kangjeng leumpang nuturkeun jadi teu kena panas. Beda jeung Haji Pendi. Ka mana bae panas benya mah. Mentak awak naga hideung eta kapanasan senang dong senang terus kunaon tlek bae Kangjeng Rasul nangtung di hiji tangkal anu geus di bejaan moal aya nu kuat cicing di dinya moal aya nu daek nangtung di dinya lamun lain calon nabi calon rasul kunaon baginda tlek bae nangtung di dinya. Masya Allah, pendeta Buhairo ker di jendela masjid pada saat etatnya tek, ya Allah itu berarti calon nabi calon rasul, maka dibukalah rahasia kenabian nabi urang ku pendeta Buhairo nu aya di masjid. Maka jelema anu membangun masjid anu ngagungkeun kana masjid ieu adalah ker membuka rahasia-rahasia. Jelas? Jelas? Masya Allah. Insyaallah mantan lurah urang ieu keur ngabuka rahasia masjid. Benar. Tuh di ditu di lembur Badak Anom. Masyaallah. Encan kebal kaula tia peletakan batu pertama tadi geus ngadenge informasi geus aya di lantai kedua ieu. Tapi kan di Masjid Hasbunallah mah geus aya sabaraha taun can angges-angges. Siapa bilang? Jeung ngaku asa nang nyana henteu pada lain. Begitu kula ka dieu, Masya Allah, Bapak Haji Misar ternyata sebagai ketua DKM Masjid Nurul Iman Darul Mukmin, Masya Allah. Tuh, tokoh nabagi diri anu teu nyaoeun. Kula nanya ka hiji tokoh ieu Masjid naon? Nurul Iman. Atuh kula salah lajeun mah. Darul Mukmin. Ulah nyalahkeun ka kula ta. Kula nanya ngaharewas ka Haji Pendi. Ieu Masjid naon? Nurul Iman cenah. Balangkeun haba ka Haji Pendi ka kali ta. Masyaallah. Masjid Darul Mukmin. Mudah-mudahan di dieu bakal terjadi rahasia-rahasia. Amin. Insyaallah masyarakat Kampung Daun Seberang siap untuk membuka rahasia Masjid Darul Mukmin. Insyaallah amin. Maka insyaallah bakal dibangun masjid ieu bahkan semakin luas luar biasa seperti luas pembangunan masjid nu dibangun ku Kangjeng Nabi Allah Sulaiman alaihi salam. Tuh, Nabi Sulaiman mah Nabi Sulaiman Haji Pendi. Euy. Teu kagok nyieun tempat ibadah, set. Kemudian kableh kaler diampar radius 60 km ieu make emas. Jalan aspalna make emas. Kableh kulon. Kableh wetan, kableh kaler, kableh kidul, ieu diampar make emas kabeh. Tuh, aja pirna mah lain mikiran kos kitu nyana mah. Emasna aya keneh eueuh. Pan bloon nyana mah. Ya Allah. Sabeulah pinggirna dihias.
melalui akuarium. Dijieun akuarium radius 60 km. Masya Allah, ditenden lah lauk-lauk nu baragus luar biasa. Lauk betok. Ya. Lauk betok. Ayam. Parahnya nama. Ya Allah. Tuh, masya Allah. Di sabelah nadei, ditenden, iyalah. Binatang-binatang anu paling indah dicokot di berbagai hutan-hutan. Terus lauk manuk merak aya dinya, termasuk binatang nu paling indah aya Haji Pendian sagala dinya. Sarua jeung manuk merak berarti. Ya Allah. Luas luar biasa, jangan ibadah luar biasa. Insya Allah di Masjid Darul Mukminin bakal luas. Amin. Insya Allah maka bakal muncul para ahli-ahli Allah untuk ngebebaskan lahan-lahan supaya Masjid Darul Mukminin ieu luas seluas pembangunan masjid nu dibangun ku Kanjeng Nabi Allah Sulaiman alaihi salam. Tuh, pan ieu mah ieu lamun dibangun teh bebleh dia imah. Bleh dia imah. Muka jandela atong ge kadeuleun nini-nini di dia. Ya Allah, bener teh. Ieu nu cakep mah, ieu bangun diluaskeun, insya Allah megah luar biasa. Kula kamari mantas di Lombok. Di Lombok itu dijuluki pulau 1,000,000 masjid. Masya Allah, pulau 1,000 masjid. Karena masjid itu luar biasa. Masya Allah, mewah. Kemudian masyarakat didinya, ieu teu bangga boga imah bagus mun masjidna jore. Maka moal aya di satu kampung imah ngaleuwihan masjid. Masjid mewah luar biasa karena rumah-rumah supaya di bawah ieu teh mewahna masjid. Di daon bagusan mas, bagusan imah jeung masjid. Euy. Tuh matakan isin urang teh. Masa bagusan imah urang ke jeung masjid? Bener teu? Maka insya Allah di dieu bakal dibangun masjid anu bakal nyelehkeun rumah-rumah mewah di sekitar kampung daun ieu. Amin. Masya Allah, urang doakeun DKM masjid urang supaya tegar. Amin. Supaya kuat. Amin. Supaya ieu ngajadi pangeran daripada Sabah Kingking. Amin. Tuh didukung deui aya dewan urang di dieu. Euy. Bapak Haji Dahlan, bener henteu? Masya Allah, geus pokona mah lamun teu boga duit atau ngajual-ngajual naon tah. Bila perlu mah pamajikan anu diteundeun duditu teh ya. Ya Allah ya Rabbi. Kiai eta kunaon anu mantak disebut tadi teh aya Pangeran Sabah Kingking? Kiai ye. Baheula ieu teh Sultan Hasanuddin keur leutikna disebut Pangeran Sabah Kingking. Sultan Hasanuddin Banten. Masya Allah, begitu umur bebelasan tahun bebe jadi gerokeun ku mana. Ceng, aya naon mah? Pan maneh ieu teh teu nyaho ka bapa. Karena maneh keur leutik keneh geus ditinggalkeun ku bapa. Kunaon mak bapa ninggalkeun? Apa nya ieu teh nyaran nu ngora deui? Lain. Bapa maneh mah dakwah Islamiah ka unggal polosok. Nanjerkeun agama Islam terus di unggal lembur. Jadi diriduan ku mah geus sanajan maneh leutik keneh ditinggalkeun demi tegak agama terus, maka didukung ku mah. Lain cara Haji Pendi. Pamajikan keureuneuh main tinggalkeun bae. Bosen. Ieu mah lalaki kos ge kudu dibalangkeun ka sumur pareum. Cor sedah paeh. Ya Allah ya Rabbi. Masya Allah, istimewa sangat luar biasa. Seperti kumaha mah bapak teh kasep bapak maneh. Kasep. Kulitna putih, irungna mancung, kos kula.
kira-kira Haji Pen dikasep tante. Iya mah kira-kira be ibu-ibu lamun kukula di dia dibikin ke ibu-ibu Haji Pen di dengbong. Waduh daikin. Ya Allah. Atuh naon.